ulah para garulis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih teu pernah pilih kasih kanu bunga kanu sedih. Runtuh syukur anu maskur kagungan Allah Rahman Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur dikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugi ngocor ngagolontor ka junjungan urang sadaya contoheun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para asatidah qori-qoriah mubalik-mubalighah tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai Miwa Santri hormatin simkuring guruaneun pikeun simkuring Ais Pangampi Pupuh Lembur Kades Kadus RW RT BPDLB Tur LPMD Ibu Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Hari jalma nu alus teh jalma nu puguh kana tujuan. Lamun ibu dagang bubur cobaan tungguan ku budak parawan. Tah kuring yakin RWG jajana di dinya. Balain hayang bubur-bubur teuing hakikat mah hayang pagi jeung geus. Tah eta teh metode dagang lamun dagang hayang untung. Ibu tani melak jagong jeung ibu pandeg halodol rek cebor akara tara jebor daya Allah atuh lamun kitu mah Allah teh dianggap tukang menerkeun cahi. Keukeuh manusia mah kudu ikhtiar nu tani teh sok hayang hasil. Jetet ibu gering leos ka dokter pan pusalaki mah ditoel teh rada ngamuk cicing Maryamani tasaha makhlukna ieu. Coba lamun datang ka dokter ibu hareeng pan bujur teh nyamperkeun dokter sorangan. Gejos ku dokter ditojos geus ditojos langsung ditanya sabaraha ka dokter maka pangeunah-ngeunahna hirup jadi dokter nya nu bujur nya dibayar. Punten. Eta teh keur nyokot tujuan. Nu dagang hayang untung, nu tani hayang hasil, nu beri hayang cager. Tah ieu judulna pangaosan. Sabenerna ai pangaosan hayang naon? Cek bibir hayang ilmu, pan cek hate mah hayang nempo urang. Lamun cek ilmu hayang ilmu, da ibu teh geus ilmuwan. Kuring yakin di dieu loba ustad, loba kiai, loba ajengan. Ta eta nu asli ustad mah sabenerna mah ngilmuanana teh eta nu di lemur. Maka kuring nanya ka ibu aing ngomongkeun batur dosa. Tuh, geus apal. Ibu aing pepedengkreng popolotot ka salaki dosa. Nah, geus nyahoeun eta ilmu nepi ka lekoh gitu. Ibu aing pedit ka batur dosa. Bogo goreng batur dosa. Ngomongkeun kasalahan batur dosa. Bogakeun kawirang batur dosa. Tah eta teh ngaranna ilmu, ari ilmu teh karek apal atunaha geus apal lebih ka teu eureut. Tuh, sebutkan teu bisa bari dipae gitu. Ternyata urang teh lamun disimpulkeun ibu teh neangan ilmu, ternyata ilmu teh geuning can jadi pagawean urang karek apal can jadi amal. Malahan ibu teh arapal kana bab tahajud ngan da ditoong tina kijib kieu kijib bari ki hees. Ibu ge arapal bab sedekah, bab infak, tapi sakapeung mah fakir miskin ku urang diaranteun. Urang ge apal jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha sakapeung mah ustad ge sok parasea. Ibu ge nyaho ka salaki teh kudu hormat tapi naha duit leutik geuning jadi. Berarti urang ilmu teh hampura karek apal can jadi amal. Sedangkan fungsina ilmu teh al ilmu nur ari ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah jujur urang boga ilmu tapi hirup pada poek wae. Matak di mana atuh tempatna ilmu? Qalbun salimun, dina hate nu bersih.
mata ladang pengajian cek ibu neangan ilmu da ilmu lain aya dina tiung lain aya dina gamis mata pengajian teh entong hayang robah gamis jeung tiung tah robah mah eusi hate sanggeus baruga ilmu dari tiung mah aya tokona gamis ge aya tokona tapi ngarobah eusi hate teu dirobah kurang eudeuk usaha jeung deuk iraha lamun pangaosan karena tiung jeung baju tah salaki nu mata kotak hisiran Senin kudu bodas, pan nganyuk kabeh bodas kabeh, salasa hejo kabeh, rabu beureum kabeh, kemis ungu kabeh, cek salagi teh eureun ngaji teh jangar kana hulu, haber meulian baju. Matak nu kudu dirobah ku urang mah sageus apal ilmu teh lain tiung jeung bajuna, tah geus si hate nu sabenerna. Darajat manusia lain dina tiung anu mahal, darajat manusia lain dina gamis anu ngangsar, darajat manusia mah tah dina hate anu bersih. Lamun jelema boga harta bari alus hate pan jadi bager, lamun jelema boga harta kotor hate beuki loba hartana beuki adigung hirupna malah mandar di pengajian ke kongkorongkeun bikang ngamai leumpang ge ngadadak dongko jika nu make 5 kilo wae malan pinggal ti dieu nepi ka dieu teh duanana teh sasalaman teh gigibri jiga nu setruk. Tah eta teh cirina harta cicing dina alam kasombongan jelema nu sombong geus we cina kotor hate jeung aya akibat jelema sombong bakal nolak kebenaran sok ibu ngeugeureugeun da moal narima atuh ngadondeangan judul keun arat pembenaran kana diri. Pon kitu deui sarua ilmu oge ibu ilmu oge cicing di jelema nu alus hate beuki luhur ilmu teh beuki tawado ari ngaran-ngaran tawado teh boro-boro kolot budak leutik bakal dihargaan. Sanajan budak umur 3 tahun tak ibu teh kudu ngahargaan ka budak teu apal Quran teu apal hadis ngaji tara salat henteu tapi budak pasea 5 menit pakaleng-kaleng padahal teu apal Quran teu apal hadis. Nah coba ieu nu geus kolot Quran arapal hadis diaji ka masjid osok salat mineng boro-boro keheul ka batur boro-boro pasea jeung tatangga ibu keheul ka salaki hampura boro-boro 5 menit saminggu teu diolok ku duit mah hese cageut. Oh henteu teu boga salaki tah aya guruaneun teh ka budak teu apal Quran teu apal hadis ngaji tara salat tara tapi naha budak tara pasea jeung budak tetangga dalah-dalah pasea oge 5 menit cager deui berarti eta budak teh aya nu ngajamin saha nu ngajamin Allah taala yuladu alal fitrah aya kesucian dina jiwana mata keukeuh nu mahal mah lain hartana lain gedongna lain sawahna lain mobilna tah kasucian eusi jiwa benar unggul tuh ngerti maka tugas orang kabeh teh lain nuduh anu jauh lain yang anu anggang korekeun nu deukeut wae aya saha jeung ti mana cirina satanggung diri mata boga ilmu lain kudu saban geureuh ka batur tanggung geureuhkeun mah awak sorangan awak urang nu kudu loba digenggeureuhkeun mah kali-kali ngeunteung ibu teh kana kacamata Islam sing gede untungna teh ieu urang teh da ieu masa kabeung hirupna palsu. Ieu teh nu hadir teh kabeh oge palsu. Sagelis-gelisna ibu make make up pake belas on susengitan aya kuring kabita demi Allah henteu. Kunaon kuring teu kabita nu ditempo aya nama ieu teh palsu da aslina ibu mah lain nu ieu nu mana nu di imah hoyak ieu coba di imah hoyak ieu daster pan merengkel kameja ngalek-lek soe bada isa dikeukepan buah kieu bau keleh ayeuna datang ka dieu susengitan make up plus on eta mah palsuan. Karena gerhana asli palsu pelebah mana kuring palsu na ceramah jika nu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nurung nu butuh nalang susah eta mah ngomongna eta mah ceramahna pan can ibu can lalajo ka geurna matak lamun ibu hayang apal aslina kuring tinggal naik RW ka dieu sae ceramah teh kudu kitu yen urang teh kudu nya ka fakir miskin tak aya mah punten we amplop moal dibikeun urang bikeun ka fakir miskin kumaha cek kuring tong kitu. Nu hajat asli palsu loba duitna loba tapi naha nu hajat jika nu bingung kapan poe ieu geus loba bayareunana tuh matak nu ngaran kahirupan teh geuning urang teh nu matak jadi bingung matak teu tenang hate kunaon sabab keur belaan alam kapalsuan matak hirupaan geus we tarimakeun kulit hideung pasa bodong meuli skincare 2 juta ai maot mapan ukur jadi parang cacing tanah ibu banget glowing pan punduk mah anger we renge
kudu narima we nu ngaran kahirupan mendengaran-ngaran lagi dulunya dunya mah kena ku pana ai pana teh kena ku ruksak mata hirup manusia mah moal langgeng abadi salalabasna nyarane kana harta aya beakna nyarane kana jabatan aya eureuna nyarane kana dunya ge aya hancurna kuring ge lamun nyarane kana pirang ge aya redupna ibu nyarane ka salaki ge aya maotna petak loba geuning pamajikan anu nyarane ka salaki nepi ka maot teh ulah dikubur tapi kasalah kita dikubur teh ulah dikubur sonok keneh leuwih hade milu we dikubur ujung bapak lol cek RW ulah kitu geulis anggur istighfar lol kuring pan dijejak bobokna jorong itu milu make itu gandeng geblus ka jero kubur nah dari kubur teh RW santai keluar cinta lain milu rada gelo tungguan geus 100 geus 100 poe eta nu rek milu kasalaki pan gede badul bungkul puuk dibeureman deui beger datang deui roh pondok deui senam dikeureuy deui aduh beger mah teh kalah kaleuwih ti budak parawan deui berarti dunya teh tempatna pana ai pana teh alam karuksakan matak ngaran hirup manusia moal beunang di alam dunya mah sifat katenangan moal pernah tenang hirup di dunya moal aya nah geus dijamin ku Allah dunya mah lain tempat tenang malah di dieu di ditu ibu boga budak nah tenang henteu sok sieun teu ka sakolakeun geus sakola encan tenang sok sieun teu lulus geus lulus encan tenang sok sieun teu boga gawe geus boga gawe acan tenang sok sieun teu meunang jodoh geus boga jodoh encan tenang sok sieun can boga anak geus boga anak teu tenang sok sieun teu jajan tuh dunya mah lain tempatna tenang matak lamun ibu hayang tenang tong di dieu di mana atuh geura balik ka ditu matak dunya malah yang tempat ngeluh dunya mah tempatna kurang ngamanfaatkeun waktu mumpang beung aya di dieu nu beunghar pek geura bageur nu miskin pek geura sabar pan ngeunah hirup nu miskin sabar nu beunghar bageur duana ge pan ibadah anu beunghar balalageun anu miskin salalabar bere ku Allah teh kajongjonan duanana ngan lamun anu beunghar teu daek barang bere kasih miskin nu bakal aya lain tenangna tapi kacau jiwa datang bangsat nu beunghar mah pansieun ku bangsa lebih ka RW dicarekan ngarona RW kudu aya guam nah anu beunghar mah keung aya bangsat dan sidik loba duit paokeun coba nu sangsarakeun bae RW tong ngarona nah mah jeung ulah teu geblek paokeun malahan jeung bangsat panggil oge bisi maneh deuk mau di imah urang aya coek jeung mutu artinya ketenangan mah eleh kudu sangsara loba duit sakapeung loba pangabutuh eueuh duit sakapeung eueuh pangabutuh matak sakapeung nu ngaran hirup keun bae urang teu boga duit ngan ulah boga pangabutuh kan ngeunah hirup hehewatan nu miskin ngarokona sagala merah aya Marlboro Black urang legleg RW Samsung dahar tapi teu bengek-bengek aja nu beunghar mah pan udud lagi rada eureun ibu nah sok sieun paru-paru padahal mah malaikat bobeskan di Samsung loba kakeung geuninganan matak beunghar lamun hayang tenang hate wayahna tina beunghar kudu bageur ka sasama dina hirup ngarah aya doa batur nu ngadoakeun ka awak urang miskin geura tulungan yatim geura bantu jompo geura bere kan lamun urusan jasa gede kene anu miskin jasana dan anu miskin mah jasana gede aya nu maot panggeulana nyokot pacung nyeun kuburan si miskin aya nu maot panggeulana nyokot pasaran si miskin tahlil si miskin otak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin kali-kali mah nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga we nyeun kuburan sorangan manusa mah butuh ku batur mata ulah coba-coba goreng jeung batur naon alasan urang kudu goreng jeung batur naon kada batur boga imah urang acan tuluy amok eta mah panas kada batur boga motor jeung mobil urang teu tuluy keheul eta mah sirik jelema nu sirik jeung jelema nu panasan sabenerna keur ngalegleg neraka di alam dunia pan neraka teh panas batur nyeun gedong pan jeung ngahea buluna batur meuli motor rantuk angeunna batur meuli mobil asup ka rumah sakit batur meuli sawah pae pan capek mata hirup anu hade bener cek pengatur laku pangjajab acara hiji jimatna bersih hati
ilmu bakal asup ka saha ka jelema nu bersih hate, ilmu moal asup ka jelema anu nyimpen dina hatena sifat geuleuh, sifat rujit, sifat suwa, sifat ngewa. Kajian saha wae nu ngomongna perkara nu alus tapi disingareupan ku hate nu kotor hampura moal asup-asup. Nah ku ngewa itu bener mata nu tugas kurang mah hiji we gerapikeun sifat hate, iri dengki, jahil kadiaya, istren panastren, dudupak rurumpak, tekaupan, cebukan, pundungan jeung panas paranan. Tah kakara kasenangan bakal datang. Ari kitu mah masih kena boga penyakit hate, geuleuhan, cua, rujit, ngewa, deuk ilmu luhur ge teu pangaruh. Kajian ribuan kitab kabaca, Quran katalar, hadis kaaji, pengajian unggal poe, tanya hate aya keneh ngewa kabatur, geuleuh kabatur, rujit kabatur, cua kabatur, berarti ilmu teu mata ngarobah dirina, boro-boro ngarobah kana sasamana. Weh. Matak sagala rupa teh gumantung hate. Larai ibu kita gumantung hate. Dan ninggal nu hajat mah pan da hatena rada nyanyautan. Jadi raraina teh teu berseri jiga ibu. Kunaon sababna? Kahiji sieun kuring teu datang. Kadua sieun hujan, tamu jadi eueuh. Katilu mustami sieun teu datang. Loba pikiranna coba ieu nago belenyehe padahal dari tembong mah teu baroga duit teh. Tapi nah kabungah dararatan, ternyata kabungah terjadi gumantung hate nu bunga. Bener. Ngaran-ngaran manusia hirupna teh kudu kosong. Lamun jelema geus kosong ilmuna teh pabalata. Nu ngaharewosna teh loba ibu angin ngaharewos jadi ilmu. Madrasahna teh lain madrasah bangunanana, madrasahna teh eta we madrasah teh berupa alam. Kadang-kadang belut jadi ilmu, orai jadi ilmu. Pasal kabeung mah urang teh ngewa kana orai ari sifat orai aya di urang. Mana bukti pan orai mah ganti kulit ngan ngaran anggar orai pan kitu pangaosan urang teh ganti tiung ganti baju pan hate mah teu ganti-ganti atuh naon beda jeung bebengok orai. Aduh geunah di dieu mah disebut orai teh barakata apan orai teh ganti kulit ngan ngaran anggar orai ganti tiung ganti baju ngan hate teu ganti-ganti naon beda jeung bebengok eta. Tuh lalajuan urang teh hileut ngajepat 30 poe muntal dirina bijil jangjang ngaranna kukupu jelema ngewa ku hileut sieun ku hileut tapi nahar resep kana kukupu tah ladang ngaji ladang salat ladang baca Quran ladang sholawat kudu jadi kukupu artina pikalucueun pikaresepeun batur ulah sholawat di alus-alus tapi jeung tatangga teu beres-beres ulah sholawat di hade-hade tapi jeung tatangga ngadon pasea berarti eta sholawat karek alusna bibirna can alus dina akhlakna. Koprok dari maranehanana anu gitu-gitu. Aku. Aduh. Puguh we merasa kabatur padahal mah ngeciprote ka manehna teh. Tuh, apaan sholawat mah di hade-hade di masjid ke DKM dipimpin ku ustaz dipimpin. Tamatak jalma nu hade teh lain sebatas alus dina bibirna tapi alus jeung eusi hate nu sabenerna nu diomongkeun teh pan sholawat teh ka saha sholawat teh ka Nabi Muhammad tak kudu era ku akhlak Nabi Muhammad ai sholawat ka Nabi Muhammad ai boga harta jadi pedit nah sholawat ka Nabi ari kalakuan jadi si korun. Aduh jeung nu beunghar pedit mah kasentet balik gitu nanti. Matak lamun ibu jalma nu palsu, kuring jalma nu palsu, saha atuh asli. Entong ngajug-jug nu jauh, entong neang anu anggang, kolehkeun nu deukeut bae, cirina satantum diri, aya saha jeung ti mana? Tah, aya saha na awak urang, innallaha ma'ana, hirupna teh bareng jeung Allah. Nah, ieu pangajian jeung Allah, can tang tuh. Isu we ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh. Nu ceramahna kudu ustaz setempat, mungkin teu jamaah nepi ka ronghok ieu. Tah geus kaharti berarti ye pangajian lain jeung Allah Pak RW jeung naon atuh penasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Nana gerhana nah ceramahna jeung Allah ulah wara percaya ibu ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal alus aya awak pangajian ari hate suhudon kieu geus moal balik gitu. Aduh, nah memang orang datang ka dieu jangan duit lain demi Allah teh. Sungkuring mah teu dina ceramah teh jangan duit.
nang saban-saban diulung dia nu hajat sok mere sakitu pirang atau di mere mah ditambah bae kan kuring moal wani menta tinggal nanya bawa naon ka dieu bawa mobil tak kumaha atuh mun teu dibayar enteng ngariung we kabeh dorong mobil urang nepi ka Cimaung daripada paraih di jalan ya atuh bensinan we innallaha ma'ana hirup teh kudu bareng jeung Gusti nu kumaha jelema nu bareng jeung Allah nah jelema salat jeung Allah cantang tuh Pak jalma salat cantang tu jeung Allah acantang mana bukti teu saeutik bubar salat ngomongkeun batur teu saeutik bubar salat asa aing pang salatna teu saeutik jalma beres salat asa aing pang ibadahna nah anu kitu salat jeung Allah lain anu kitu mah bareng jeung sombong saha teh pek ngaranaku lamun jelema bener salat jeung Allah da bakal katempo perubahan sifatna tina bahasa ge salat kan satlam jeung tak salat sidqul qauli jelema salat teh bakal katempo robahna teh sidqul qauli alus ucapanana lam layyinul qalbi leuleus hatena ta tarku ma'asi ninggalkeun bentuk kadorakaanana ta eta teh salat dina ilmu kahirupan sidqul qauli layyinul qalbi tarku ma'asi sidqul qauli alus ucapan tara nyigeng batur tara ngahina batur tara ngandek batur tara nuding batur tara mita batur tara ngabibirang batur tah eta eusina salat matak sapanjang jelema salat ngaledek batur ngahina batur berarti salat karek alus ucapan can alus dina karek alus gerakan can alus dina ucapan karek alus bacaan can alus dina praktek kahirupan ruku pan urang bawa kana alam hirup jalma ruku teh pan ibu ge osok lalajo geuning film Jepang kaligata garobae hoi naon kate ruku teh simbol hirup yang urang kudu silih ajian kasasama dina hirup boro-boro jelema bener jelema salah ge peh hargaan ku salahna sabab sebenerna jelema salah keur proses neangan bebeneran usaha aslinya pan ibu ge bener teh tina ngaco heula nya kuring nanya ari ibu di jilbab ti bareton teh ngaku ayeuna geuning di jilbab dumeh pangaosan teh ngalaju dangdut mah nya geuning eta ibu bisa di jilbab teh baheula teh pernah teu di jilbab loloy godaan tatangga budak tatangga tara di jilbab buuk nek di beureuman tah bibir jempe nah eta teh eunteuh ibu ge pernah kitu ieu mah lain bibir teh galing-galing rek di jilbab bos kafir teh ngurup teh kos kafir cenah nyebutkeun tara di jilbab teh bari manehna ge bare teh tara entong mah kanuduh anu jauh nyebut kafir ka batur kafir teh cocok hate urang ge sakabeung mah kacocokan ku ayat-ayat Allah nepi ka ayat Allah hese asup kana diri naon beda jeung kufur bener lamun jalma nu fanatik ibaratnya kelan bal kana temok boga bal dibalireun kana temok can tentu hancur tapi bal balik deui ka awak sorangan teu cara kalakuan batur bibir teu nepi ka renyem teu ngomongkeun kagorengan batur teh renyem kade ulah gaul jeung budak eta colonos padegong ai ka anak batur mah hiji waktu anak urang nu padegong jeung colonos sok ngomongkeun ku ibu kumaha ceu batur hakka matak batur teh urang teh batur matak ngaran hirup mah teu kudu maca batur tah baca we awakna lamun hirup jelema bareng jeung Allah layyinul qalbi bakal leuleus eusi hate jelema nu leuleus eusi hate mah dicaci dihina diledek difitnah moal kasihgeung moal da hirupna geus lain di dunya ibu layyinul qalbi mah hirupna geus ngajang ka alam paketo artina alam akhirat dihina teu kudu nyeri hate nah Allah ngamulyakeun lantaran hinaan batur tapi sabalikna jelema nu ngahinakeun dirina payeun Allah taala da Allah nyiptakeun manusia lain keur dihina lain keur diledek lain keur dicaci tapi manusia kudu bisa silih oncoran dina kahirupanana weh matak sakabeung layyinul qalbi terhadap berat tilu eusina seuri kanu baeud nyere kanu pedit nanya kanu tara sakitu si layyinul qalbi teh leuleus hate teh eta seuri kanu baeud nyere kanu pedit nanya kanu tara ari ibu sumping ka dieu tabu sabaraha tabu tilu nah geus jam 5 tah salah kieu geus papalengkingan nungguan ibu kan dina porsi bangong teh baca mantong pengajian dina teuing balik ke ibu teh ti dieu kana jam 1:30 tuluy salaki nanya rada kieu geuning panonna teh di mana lila pengajian teh pan ibu ka pacit di mana kan aosan macana ceuk aing geus teh datang nah hatina ladang ngaji jadi nyarekan nah hatina ladang ngaji jadi nyarekan salaki
mata sebenarnya nu ngaran ilmu teh hampura acan tangtu asup kana diri lamun teu ngarobah eta dirina mata talung kana nu teu datang masak nyamu rumah wadah salaki datang nah mah teu pangaosan bapak teu meunang kaluar ti bumi tanpa izin ti caroge tuh ibadah gede eta turut ka salaki coba ieu teh diizinan ge maraksakeun maneh Dek nu teu datang teh atos we da mbak emak teh geus masak geus nyangu hayu urang tuang sasarengan dekul barang dahar pabarengan ayeuna magrib sakedeung deui lalajo TV tuluy silih gegepan ibadah gede coba ieu balik teh dia teh pan aduh harehong salaki ngadon sare sangueuh cai eueuh popeureun aing pangajian babongok kalaki teh teu mutuk-mutuk teu mikir-mikir cing atuh sadiakeun hakaneun kumaha ceuk salaki pan pangajian nu hajatna teu mere pincuk wah geus capek jadi katempona ibadah kadengena ibadah cantang tuh jeung nu karasa mata ibadah mah lain nu katempo lain nu kadenge tah nu karasa ladang salat kudu karasa ku dulur ladang salat kudu karasa ku tetangga ladang ibadah kudu karasa ku deungeun tamata lainul qalbi bakal karasa ku batur leuleus hati jadi kanu baeut nyerek kanu pedit nanya kanu tara bisi yang bisi tetangga ibu ngamusuhan ka awak ibu bisi manyarek tuluy-tuluyan kitu hidup dunia kumaha pun marawat dua anak can bisa silih hampura wayahna bubarat dia engke tepungannya assalamualaikum gitu waalaikumsalam kumaha ceuk ibu bieu urang geus ngadenge ceramah nana gerhana poin katilu teh kudu leuleus hate ta jelema nu leuleus hate teh resep nanya kana tarapan bebok maneh teh tara nanya sok kunaon sia da ari ibu gelo lain maksudna kitu eta mah saroje ngajak pasehat maksudna mah seuri kanu baeut mere kanu pedit nanya kanu tara teh tong saruana anggur urang kudu cerdas jeung kudu pinter dibalik ka gorengan batur aya Allah keur naikkeun derajat urang balik ka urang cicing dina kasabar keur bapak aya lamun bapak rek ikhtiar rek usaha pamajikan ngadon sare sangu eueuh cai eueuh pamajikan ngadon sare amok teu Pak bapak dek gawe pemajikan ngadon sare sanggo eueuh cai eueuh amok teu kakuping ku ibu amok pertanyaanna ku amokna bapak nah pemajikan jug budak ku amok bapak nah sanggo juga aya ku amok bapak nah cai jug nyampah atuh nanaonan geus kolot keur amok justru ku amok bapak ge sadar hiji ngomong kurang kakontrol kaucegan gablek pemajikan teh molor wae nyeri hate pemajikan hampura sabulan tong sare bareng pan beuki sangsara bapak oh masa didukung kadang-kadang pantau ditonyok kaca dibeupeskeun datang ke tempat gawe muru kusunu kunaon euy beungeut kitu keuleut aing ka pemajikan buat nyangu nyawa acan bari gawe kumaha ceuk babaturan ganti deui pemajikan kitu tuh hancur rumah tangga lantaran ku hawa nafsu coba lamun hirup jeung Allah da lain kitu rampa tarang pamajikan bisi hareeng cabak oh ternyata bener panas mah hapunten bapak kecup keningna tuh surak da kahayangna kan kitu-kitu geus dikecup bapak widi punten bapak bade widi bade angkat damel leos ka dapur cai eueuh sangu eueuh mangsa bodo nah mangsa bodo eta barung tetangga ge muka meuli we no gasin 10 urang 10 leg-leg di dinya keneh beuteung seubeuh ngamak eueuh balik engke pangusahaan datang ka imah pamajikan jug nyuuh hapunten bapana abdi teu masak abdi teu nyangu tadi teh ku capek jeung kulung saya kuriku jeung kutunuh hapunten jisim abdi pok bapak ngomong bapak nu kudu minta hampura judul ti baheulana jelema nu geus kawin kudu barang dahar di luar tanpa jeung pamajikan ngan rumah sa bapak teh jajan di jalan dua anak salah silih aku da jadi bener tah pertanyaan aya ulun lalaki nu kitu punten beh teu dianggap beh padahal di dieu teh aya nyencan saurang saha eta iya Pak Polisi urang mah tiap genit-genitan sangu eueuh cai eueuh tara lamu padahal pamajikan matak didinya Imam Syafi'i nyaritakeun kumaha pandangan Imam Syafi'i hawa nafsu jeung amarah teh sarua jeung urang muki nukakeun kunci sangkan iblis datang matak jelema nu keur amok tempo beungeutna geus lain jelema beungeut beureum panon melotot bibir kekerot leungeun meureub
ieu TTJ ngomong kacamplang kacampling ka mana karep geus lain jelema atuh panu gede amak bener darah naik ka luhur kana beungeut rumpuyuk bengok abieun heula teh da matak ngaran hirup teh naon kuncina adalah ate innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah mun hirup bareng jeung Allah sifat niron sifat Allah kahayang Allah kaputusan ge bakal kaputusan Gusti Allah. Ibu pernah piknik? Pira aku ini piknik reka Pangandaran digunukeun duit ku Pak RW cek Pak RW teh wayana gope ewang urang ka Pangandaran mere nalika ibu teh cenah da isu deuk initna deuk nyeun heula bala-bala comro jeung misro tengah peuting can anggeus keneh kaburu capek goler heula dina porsi karalak nah budang-budang jam 10 atuh ditinggalkeun amak teh ibu kasaha amakna RW amak teh kunaon make jeung amak duit lapur init henteu padahal rencana Allah lain eta ibu teh init kadang-kadang salaki datang pebongok maneh lain ngahudangkeun aing kasarean duit lapur teh begitu RW teh pecat ka ditu jadi nambah neraka sebenarnya tapi lamun hadir Allah kana hati urang boa-boa aya naon Allah deuk nyalametkeun diri urang gek diuk hareupeun kursi aya TV ternyata aya berita bus dari Cangkuang dikusruk kana walungan maut kabehanana jeung RW nah kira-kira ibu deuk amak tah sing istiqomah aya amak teh jadi rencana Allah dan nyalametkeun manusia kadang-kadang tanpa acocok jeung pengetahuan urang matak manusia mah tinggal narima beres kunaon urang disangsarakeun bisa jadi digere beunghar sia teh mangga sombong mending dibere sangsara jadi tawado ya itu lah situ percaya mah ibu kan rencana mah baheula bobogohan teh jeung kasih pari beunghar celek kete jadi jeung petot lag-lag we nu aya petot-petot di jelema ari kahayang nu kasih pari beunghar ari jadi jeung petot tak Allah teh deuk nyalametkeun hate ibu cantang tuh ibu siap diberi kasep jeung beunghar hiji bakal galak timuru WA bakal dipariksa telat balik bakal dicarekan coba jeung petot deuk balik heum teu kajeman sabodo jadi aya rencana Allah anu disumputkeun matak manusia mah kudu tauhidullah kudu sadar diri ka Gusti keputusan teh keputusan Allah lain keputusan urang nana gerhana ampura merek ku ustadeun demi Allah boro-boro cik ibu cik urang oge atuh buuk rancung baju kieu celana kieu mun ojek online mah heueuh ibu tapi ku Allah teh dipilih kudu jadi penceramah sa-Jawa Barat ka kurilingan nah dipilih jadi kuring mah keur nyicingan pilihan Allah dan keke dieureutkeun ku Allah tenang teuing 2 tahun ka hareup deui teuing 4 tahun wallahu alam teh nyaho kumaha teu lamun eureun bae kumaha lamun tuluy sabodo mangga we Gusti kumaha Gusti abdi ngan lamun ditempotina bajuna da moal pipayueun da betul mah ustaz digamis di udang jeung di sorban lamun datang ustaz serupa kitu teh panrabeng jamaah narantung dulu jeung sumping al-karom coba ka urang keur ngaliwat well da ulun assalamualaikum ya tapi kodo jeung qadar Allah mah berkehendak keur jalma nu dipilihna matak geus rupa tinggal rajo coba atuh ke RT nyamut takdir di udang cenah urang mah kok bae di gamis masa bodoh tas beca kelang hancok manda mulai ngulum kumaha cek wargana aduh Pak RT anyar tobat takdir lain ayana bajuna tapi takdir mah pun payapun aya di Gusti Allah na matak manusia tinggal narima ulu panon geus ponok pan nah ulu panon mah ucap-kicip hampang tuh kaum ibu-ibu tara narima majarkeun teh ngalah leubeuk geus eluk-eluk kaluhur atuh nempo urang teh goji geuleuh kiceu balik ti dieu ngorong motor gelembung angin badan pan bulu panon palsu beban nilep duanana ti kusruk kana solokan kakana sadar ya Allah lain Allah duduk dulu panon semua berakata senang meureunnya sok mah teu naon awak montok gede lintuh paduli teuing cirina salaki nyenangkeun
Ieu mah riweuh mikiran awak gendut mun dipoto nya ngeyeng. Cing teu pernah ibunya ngeyeng ngarah kata langsing eta teh penipu. Aya dina fotona langsing kalau bapak panggil lain. Mata kaya no kadang-kadang HP ke lupa filternya. Beungeut paling dipilter dipiara. Ya mah beuleung yang ka kantor desa 2 tahun senang. Ibu nu senamna salah kitu TBC. Nah, pan baju senam mah mereka tang bujur monoyot, bujal kaciri atuh tuh. Nah, kuring apa? Nah, pan ibu sok senam di gor desa, da abdi pernah lajo. Kitu tah baju senam. Lalaki anu rito pamajikanana di Tempo Batu. Aya dicarek, pan ieu mah kaum ieu dicarek teh rada nyega. Teu gaul, ngarasehat. Teh jiga maneh bengek wae. Padahal salah mah bengek teh lain kunaon ku ngabatin. Mikiran goblok ieu. Senam 2 tahun beres senam, da lain kalah begang, kalah beuki meber. Da eta beres senam teh goyobot, comrok, misro, liliwetan, ongkoh, kaong salaki maot weh. Nah mikiran hutang urut baso. Mata kirupa narima, tinggal narima. Manusia mah teu bisa malakaya, tinggal nampak pangaturan Gusti. Kita sholat ya sholat, kita zakat ya zakat, kita puasa ya puasa, kita baca Quran ya baca Quran, kita neangan ilmu ya neangan ilmu, kita ibadah haji ya kita ibadah haji. Selesai Pak, kurang mah tinggal narima, teu kudu riweuh tong milu pengaturan Allah, da Allah geus ngatur kana setiap kahirupan insan manusia. Jodohna, patina, bagjana, cilakana, Allah geus ngatur. Nah, urang suri. Ya Bu. Narima karena keputusan Allah. Kahayang cocokeun jeung kahayang Allah. Abdullah sholat di awal waktiha, utama sholat di awal waktu, teh kahayang Allah. Pan kahayang urang kitu gini subuh oge nya Bu nya. Subuh kaberangan, lohor ka asaran, asar ka magriban, magrib ka isaan, isya ka heesan. Padahal kahayang Allah jeung kahayang urang itu berbeda. Mata jelema nu alus kahayang diri jeung kahayang Allah cocok. Katilu sifat. Ibu boga sifat, kuring boga sifat. Allah ge gaduh sifat. Sabaraha sifat Allah? 88. Allah boga sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Welas Maha Asih. Pakatapakeun awak urang sifat welas jeung asih. Nyaah asih deudeuh. Matak nu ngaran hamba Allah, ngahambakeun diri ka Allah, moal mungkin aya sifat cua, ngewa, geuleuh, rujit, cua, ngewa kasasama, moal panas, moal geuleuh, moal rujit. Naon sababna? Allah boga sifat Rahman Rahim, Maha Welas Maha Asih, maka urang kudu ngabogaan sifat welasan, asihan jeung deudeuhan. Kakara disebut hamba Allah. Jadi lamun geuleuh, rujit, cua, hamba saha teh eta? Ana nyebut setan teh beri malotot ka urang. Hamba setan. Lalu budak tetangga dagang comrok nongtot leho, meuli moal. Apaan kudunya ahan asihan deudeuhan, tapi nah dibere contoh kitu juk moal. Budak tetangga dagang comrok nongtot leho, teu meuli moal. Nah mah jeung moal. Tegeuleung, padahal comrok jeung leho da teu urusan. Comrok di suhun, lehona iru. Cek ibu teh geuleuh nya teh kana lehona sadar diri ibu. Bu ibu pernah leutik, pan ibu mah leuwih nya polonya tina ceuri ongkos. Lamun ibu geuleuh kana leho berarti ibu teu sadar, ibu teh teu boga, padahal ibu ge pada boga. Kan ayeuna rapi sok. Oh, karek dibagikeun. Oh, kan dilawang. Soalnya mun dibagikeun ana recok. Biasa karena BLT mah kitu. Budak tetangga dagang comro nonton leho moal meuli kunaon geuleuh kana naon kana leho. Nah awak ibu teh aya kagorengan tapi Allah teu goreng kana awak ibu. Ana awak ibu aya dosa tapi Allah teu ngewa kana dosa ibu. Tubu ilallah taubatan nasuha. Hei manusia tetep genep cicing dina kahadean. Sanajan anjeun boga kagorengan tubu ilallah gerak tobat ka kami ku kami dipupus kagorengan anjeun digantian ku kahadean. Itu teh Rahman Rahim. Ayeuna nu dilajang leho nu didagangkeun comro geroan budakna ka dieu jam mak mah teu hayang comro ngan eta we kapita ku polo kuat hejo. Tah dibere ku 5.000 ngan wayana sing-singkeun di balong mah sebreng-sebreng eta leho dipikeun bersih lehona ayu comrona ladang naon eta ladangnya urang ka eta budak hartos sugan we teu isuk aya budak dagang comro nonton balong karena babari payu
kertas warna bodas teh aya titik warna hiji. Jadi entong lalajo titikna aya warna bodas nu lainna. Setiap jelema bener pernah salah, setiap jelema salah ge pernah bener. Mata kira eureun nyaritakeun salah batur da urang ge sok salah jiga beunah atuh. Gimana karena kesalahan batur teh kuat cekas. Ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus. Tuh, ya salam teh Allah Maha mere kasalamatan. Matak jalma nu alus jadi hamba Allah, nyalametkeun ku bibirna, nyalametkeun ku tingkah lakuna, nyalametkeun ku tekadna, nyalametkeun ku perbuatanana. Jalma nu iman teh jalma nu mere keamanan jeung sasama dina irupna. Assalam. Al-Ghafar teh Maha Pengampun. Ibu jadi hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti Allah pangeran urang Al-Ghafar Maha Pengampun. Berarti urang kudu asa hampura ka saha kanu geuleuh kanu rujit kanu cua kanu ngewa boro-boro datang ka imah dina henteuna geus bebas geus dihampura tina segala rupa dosa-dosa. Maka ibu teh jadi randa boga mantan geus 20 tahun tukang tani di ulema budak aya nyampeurkeun mama si bapak Al-Ghafar tangtukeun asa hampura sanajan salaki kitu ka urang geuleuh ka urang nyawa ka urang ieu budak turunanana jugjang abah pamaneh da eta bapak tegas maneh ngan jigana merek kieu bieu jigan lamun budak aya nyamperkeun amantang ibu jeung ka dieu tong deukeutan si Bagong capek miara dendam teh capek. Al-Ghafar teh Maha Pengampun, maka urang kudu asa hampura ka saha ka jalma nu ngewa nu rujit nu cua nu geuleuh nu geumeuh ka awak urang bah sing bisa ibu ya. Tuluy Allah teh boga sifat Al-Latif. Al-Latif teh Maha lembut. Pimpin ku Pak RW pantun ku Pak DKM mangga ibu urang wiridan sasarengan di masjid ya Latif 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 teh wahai Allah nu Maha lembut lembutkeun hate abdi ya Allah ku kalembutan salira matak saenggeus nyaritakeun ya Latif era lamun hate kereng ya Latif datang ka imah salaki sare sangu eueuh cai eueuh pamangok bapak salaki ayeuna pengajian manehna molong wae asa ngeunah jadi sunih lalaki nah ka mana eta ya Latif. Jadi geuning turutan contoh gugul matak jalma nu hade nu bakal salamet nepung jeung Allah iwal teh jalma nu sunah ka Rasulullah. Nah maka jeung kudu sunah ka Rasulullah apan Rasul teh jembatan urang menuju Allah sabab Nabi adalah penjabaran tina sifatna Gusti Allah. Matak teangan guru oke pe ibu neangan guru nu mana guruna anu bener-bener bisa nuduhkeun ka Nabi jeung ka Allah. Da hese neangan guru anu nuduhkeun ka Nabi jeung ka Gusti Allah. Tinggal alajoan we. Ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir. Ar-Raja, berasal Ar-Raja teh Allah Maha Pemberi. Lamun urang hamba Allah, jadi lain hayang dibere, tapi kudu hayang mere. Digoda we taun ayeuna ku BLT Kesma. Gedong boga, sawah boga, mobil boga, tapi menang BLT teu gablek cedok. Oh tuh usah didukung. Imah boga, sawah boga, budak sarakola, duit aya, usaha eukeur, tuluy menang BLT. Nah, eta teh godaan. Diri beunghar, gedong boga, sawah boga, budak sakola, tuluy menang kongkorong aya, geulang reuceum. Punten kuduna mah ditolak, moal RT moal narima. Naha make jeung moal mah rumah sajelema aya, gedong boga, sawah boga, budak teh sakola. Ngan ieu teh keun bae ngaran emak teh teu nanaon, ngan wayahna ieu duitna pamikeunkeun ka pakir jeung ka miskin bisi itu menjadi hakna. Ta eta kakara disebut beunghar. Kopro bari eueuh begitu. Anger we nu beunghar meunang mah jeung PR teh tong dibeja-beja nya bisi ti Allah we. Pan Ar-Raja teh Allah Maha Pemberi, maka urang hamba Allah hayang mere lain hayang dibere. Maka lamun urang hayang mere, geura tempo jelema bereun, geura susul, geura toong jelema yatim, geura bere, geura toong jelema miskin, pek pasihan pitulung ku awak urang. Harta banda nu aya di dieu manfaatna geus aya di alam akhirat. Beunah aya ceramah loba nu ngeut ngan teuing ngaguguh teu.
balik tadi teh bebeja ka salakina sahabian ceramah mana gerhana kumaha Pak urang teh kan boga imah boga mobil boga sawah duit loba pan bapak usaha tuluy kamari menang BLT kadiekeun urang bikin sia geus ngegelo lagan pangajian kitu aya ibu nu sadar salaki nu kurang sadar atuh lebar aing ngadoa kumaha ngadoa ka Allah ya Allah beungharkeun abdi. Nah, kalau ke pemerintah, tidak ada naon-naon. Asa foto iya antara doa jeung kenyataan. Kade bisa emang ngariung di dieu menang BLT kudu rumah sawani. Urang mah duit boga, sawah boga gitu, dahar 3 kali sapoe baju gonta-ganti sedengkeun tuh aya tetangga, dahar oge, magrib oge, neangan bias nepi ka kuringan hak si eta sampeurkeun ganti ayeuna. Dia gitu geus sakadengkeun ceramah nu sederhana aing sadar demi Allah. Tah keur maneh 800 bolok sia teh. Ibu kunaha? Eta mah barang kare bari amat. Nah eta disebut innallaha ma'ana hirup bareng jeung Gusti rek neangan jelema nu sarupa kitu pek jadikeun guru. Nah eta lamun guru seperti kitu nuduhkeun ka Rasul, nuduhkeun ka Allah sehingga innalillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah balik deui ka Gusti kade balik lain ka Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah balik ka Allah. Ibu sungkuring orang Cimaung ayeuna inget ka Cangkuang apal jalan apa pasti balik teh ka Cimaung apal jalan karena ibu ti Allah geus apal jalanna ka ditu dari ka mana tuh balik ada nyimpang di Saritem deh ampun aing mah nya kumaha tuh urang balik ka Allah teh ka mana jalanna innalillahi wa inna ilaihi rajiun asal ti Allah kudu balik ka Gusti hiji Allah nyiptakeun roh manusia dina kaayaan suci gubra ka alam dunia yuladu alal fitrah dina kaayaan suci oge maka balik deui ka Allah teh kudu kaayaan suci ta eta jalema nu bakal balik ka Allah lamun kotor balik ka Allah dibersihan heula ibu di mana dibersihanana di akhirat teu di dunya ge dibersihan bapak punten ibu bapak ulah kasih bisi bapak baheula keur ngorah popolotot ka pemajikan nyarekan wae pemajikan leungeun kuprat kepret suku tujang tajong Allah moal ka ngamaokeun bapak memeh panon bolotot seumur-umur bibir bengok leungeun kempreng suku eueuh tanagapan jadi kitu lah cara Allah udah ngabersihkeun bapak kahartos Bu kongan ngeueur maka nyarekan pemajikan kuduna pemajikan dihargaan jeung dihormat disanjung dipuja-puja dimanjat bebeakan tapi ieu mah borok-kokok eta ka pemajikan tah wayahna bapak moal ka maot sameme dibersihan tina perkara omongan nya wayahna ku Allah dibere bengok heula atuh leungeun loba kuprat kepret wayahna ku Allah rada dileungitkeun tanagana eta suku satu jang tajong ka pemajikan bere lumpuh teu kabayang ya tah bisi ieu bisi baheula bapak boga dosa eta tuluy enak kanyataan geuwat teh hampura anu baheula sok dicarekan cara Allah keur ngabersihkeun awak urang ngarah suci deui balik nyeta mang madatar nyarekan tara popolotot tapi kajadian tah eta mah hampura deuk didobel pahalana ku Allah teh deuk dibere kahadean sebagai ujianan hartos bisi itu ya ayeuna pedit hukuman bergehese cap jahe butut kasiran tah hampura cara Allah udah ngabersihkeun hartana kunaon baheula boga tanah menang nipu boga imah menang nipu boga itu menang nipu boga ieu menang nipu deuk balik ka Allah kudu suci wayahna anakna bakal terjerat narkoba nu sawah bakal dijual keur nebusna pamajikan ngadak-ngadak jadi baong nepi ka meakeun imahna sangsara bebeakan cara Allah udah ngabersihkeun awak urang ku cara dibeakeun harta nu menang nipuna bener genah demi Allah itu bapak-bapak aruleuh cara Allah untuk bersihkeun bener ini ibu tong jom teuy bisi ibu kasalaki loba barang penta wae kikieuan wae masalaki dibere duit gede kakarat setengah 7 soalna sarung lagi dicekelan ieu palebah mere duit leutik nah hingga nyaeun sakieu
bisi eta teh ukur ibu teh kasalah gitu. Nah cara Allah geus ngarsikeun anak kunaon kitu we dina maot teh hese dina pan maot mah kieu di mana-mana ge sebab dosa loba kieu nya kieu deui jepret hambar betul salakina pinter mikeun 5.000 kana leungeunna langsung nilep sorangan. Bisi ibu loba dosa jeung tetangga silih omongkeun silih hujat silih amok silih komentar geuleuh geumeuh rujit cuak tina bibir. Cara Allah dek ngabersihkeun ibu naon dibere penyakit nyeri buntu kan jadi itu bisa ngomong aduh ahang lagi apa teh cara Allah ngabersihkeun roh urang matak lebih hade entong nyieun dosa cukuring leheung ku Allah dibersihan di alam dunia coba lamun ku Allah dibersihan di alam akhirat di mana tempat pembersihan Pak RW ge uningan neraka matak singyaan atuh urang cinta ka Nabi teh singyaan ulah ini Nabi wir cinta ka Nabi ai boga harta jadi pedit nah ai bibir cinta Nabi ai kalakuan jadi si korun ari bibir cinta Nabi tapi jadi sombong dan sombong mah Firaun ari bibir cinta ka Nabi tapi khas kadang-kadang mah urang sok adigung gede wadul nah nu gede wadul mah Abu Jahal ari ongkoh cinta Nabi tapi nah sok ngadu domba batur ngarep diaduk nu sok ngadu domba mah Abu Lahab matak deuk balik urang ka Allah teh kahalangan ku Firaun ku si Korun ku Abu Lahab punten cenah Muhammad eta mah lain umat anjeun umat kuring nah kalakuanana nu kuring harta ibu tawaya nanya bisi ibu goreng kasalaki ibu bari teh deui batang tuh ya kan kasalaki bakal nanya kunaon ari mama wih ngaos pi hariwangeun toba insyaallah kuat dan ladang ceramah teh 2 poe ka itu apa deui tak kakara meunang we kahirupan tenang di dunia tenang di akhirat ge tenang nolong we ibu teh boga kahayang hayang naon ibu hirup di alam dunia kau sok nyarios hoyong naon hayang cukup berarti ibu mah mikiran dunia sok ibu hoyong naon tah nu mikiran akhirat kabeh teh salamet dunia akhirat bener teh kade ulah hayang jeung ngabodor Adika Allah jika nuheueuh sholat subuh ya Allah paparingan dikasayan tapi aya beuling di imah dibabetkeun ka jalan atuh lain kahadean eta mah insyaallah ku RT gede cekek cek si ibu nu make baju koneng hayang salamet di akhirat can katoong akhirat can katincap dunya geus katincap sampai meh urang nyalametkeun akhirat salametkeun poe ayeuna awak urang dunya heula salametkeun dunya sabab akhirat mah sabab akibat salametna di dunya salametna akhirat cilakana dunya cilakana akhirat matak namun ibu hayang salamet dunya akhirat panon tong popolotot ceuli tong resep gosip bibir tong ngocebrot ngomongkeun batur ngalengkah tong kana salah hate sing nyacas bodas bersih tah eta bener salamet dunya salamet akhirat ieu mah ari ngomong hayang salamet dunya akhirat jeung salaki popolotot kana gosip dungdak dengdek teu kaur batur nyeun kagorengan bibir renyem ngomongkeun kagoreng patutan batur ngalengkah teu oleh kana salah hate hujan wae panas geuleuh cuang ewa nu kieu mah ngalamun hayang salamet akhirat di dunya wae di RW-keun jadi jawaban hayang salamet akhirat teh ieu dunya harta nah euna ibu boga budak aya budak hayang naon teh budak ibu teh gaduh urang kali tah hayang naon teh ka budak teh cita-cita hayang boga budak saleh nya kan boro-boro nyolehkeun budak pan awak ibu ge kahayang teh butuh jawaban gede kahayang teu dijawab itu ngawaduh hoyong beunghar jawabanna lain usaha hayang pinter jawabanna leukeun diajar hayang soleh ieu budak jawabanna aya di indung aya di bapa jadi sameme urang berbicara tentang anak nu soleh alangkah leuwih hade ngaragak awak sorangan geus soleh acan aya kitu mah hayang soleh tapi burger pasih hadeupkeun anak ayat esok pasti tanjang aing ngepret pemajikan pas nurana ge lo lamun pas ya ibu jeung salaki jeung pemajikan bari aya anak repeh ke heula cicing pak naha ke rame lain bab ke rame aya anak ulah pas ya tah kaleng salaki teh tangke anak geus ngarup kaleci dudu teuing kumisna tuluykeun tong pas ya hareupeun anak hayang soleh budak teh kudu bere contoh ku indung bapa sabab indung bapa adalah contoh
anak sebagai saksi. Inu bapak contoh, anak sebagai saksi. Jadi ibu teh akhlak paripurna teh kudu kasaksian ku anak. Makanya budak teh ibu 8 bulan dikandung dina kandungan ibu. Sebulan ngaherang, 2 bulan kumidang, 3 bulan kumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 5 bulan balik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 8 bulan sang koceak sang gudubrak. Ribu ibu ngandung teh nya. Ribu kumaha nakuban sosieun kitu yang ngigir sosieun bahe na karak sidikan eunga. Ribu ngandung teh borosot budak ka alam dunya guyang getih raga hampir kepisah jeung nyawa maut pingarangeunana. Tuh bapak-bapak mau olohok we da keur ngarti nya gitu. Pan ibu teh diruksa. Padahal mah keur parawan patuangan ge alus. Pelendung geus buka salaki mah melendung. Borosot budak bijil bahasa Cina naon ngaranna cing kayo. Ibu teh geus diruksa. Mata rata-rata kaum ibu-ibu mah babari kolotna. Nah, aya faktor naon? Capek lungse diputuluh ditahan melaan anakna. Mun bapak beuki kolot teh asa beuki ngora. Nah, teu mikiran ka nyerina. Matak salaki nu alus teh nu ngarti nu surti kana pangabutuh pamajikan. Kunaon pamajikan baeut tong dikepet tong diteungeuh tong dicarekan. Tanya awak aya naon awak urang lebih ka pamajikan baeut ka urang. Tempo beas geus kosong, tempo duit ge galentekan 10.000, tempo emas nu dijual can kagantian, tempo lipstik ge dicokelan ku bilik, tempo wedak nu tekok tengahna. Tah meujeuh ibu baeut, tah bapak nu kelewat minta hampura. Aya ieu teh mah acis 2 juta. Gebrok kanu keur baeut dibikeun langsung ditangkep lain tataku. Solusi hirup dari ibu mah dek baeut ge pantes kumis eueuh jamot eueuh keur sok baeut lucu. Coba bapak baeut kumis panjang jamot panjang baeut jiga lele useupeun. Maka lalaki mah ulah sok buat baeut. Lalaki mah ngakal ngarah pamajikan ngakeul, lalaki ngarah pamajikan ngari. Nu paling paur ibu ceurik salaki ceurik eueuh beas atuh modar keur ceurik. Budak kubrak kadunya teh goyang getih raga bagus saja nyawa maut pirana poe ayeuna ngalahirkeun rada bangga kudu ka dokter goreng-gorengnya 12 juta itu ibu ngalahirkeun mata cikurang mah geus Pak pangieunaan wae budak mahal disesar 12 juta teh ibu dirusak beut au kieu teh patuangan ibu teh nya leos ka rumah sakit gini aduh darah tinggi pan dokter mah geus gigi gunting digunting lu ibu teh krak tinggal nyebutin kerak na ibu kuat murigis gitu. Coba bapak-bapak nyebutin iya weh bapak-bapak mah ngalaman digunting karena sok dia urang gunting ngeus digunting budak di pedol balik dikaluarkeun dikaput ibu. Berarti aya 2 makhluk nu dibelaan ku ibu-ibu. Kunaon digunting belaan anak, kunaon dikaput belaan salaki. Tamatan keu deung ngahimbaunya lamun geus ngalahirkeun digunting antep potong dikaput deui antep. Insyaallah moal teh gerak talas tilu sakalian. Paingan atuh ku Allah ibu dihargaan inung umaha inung kakara abuka bapak inung kakara bapak. Nah perjuangan inung double katimbang bapak. Bapak mau usaha, bapak mau atlet kesa ngobrol bikin ka pamajikan, tapi pamajikan mah hampura duit tugas dibikeun keur anakna, keur deungeunana, keur bajuna, keur ongkosna. Bapak 500.000 ngebul ngadurukan dina bahamna. Aduh. Mata kampura bapak-bapak mandara heuh sok. Mata kampura bapak-bapak mah berjuang teh melaan ieu ngan keur bapak didobelkeun pahala. Nah lalaki nu alus teh lalaki nu berjuang keur anak pamajikan. Pan raos ibunya gaduh carot ge hayang imah page baju weuteu dar seueuh hayang geulis dangdanan hayang urut contohan hayang jongjon rasikoan. Tah eta lalaki idaman hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan. Sok meunang bari ngarenet ka bapak dengekeun hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan. Beungan sabalikna ibu oke lamun salaki geus kitu kudu bisa tumarima kanu jadi salaki. Balik salaki ti panyabaan papakeun lawang pantong lain ngariung ieu limaan. Bebeja deuk arisan ternyata kakak jeung KTP dibikeun tuluy narangtung aku bersumpah dan berjanji dina limaan 2 nu teu kabayar tanggung renteng. Nah hari ibu ongkoh patuh ka salaki tapi gablek hutang tanpa nyaho salaki. Ta eta
jakat bibit rulujit panyakit sok ungguh ya tuh bapak-bapak nungguan pandut mere contoh ka anak maka rumus budak nu saleh minimal 3 hiji ma'rifatullah wabuhkeun ku inun bapana sing wawuh ka Gusti Allah 2 ma'rifatun nabi sing wawuh budak teh ka Kangjeng Nabi katilu ma'rifatul walidaini sing wawuh budak kana jasa inung bapa kakara disebut saleh teh wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka inung bapa inget kana jasa-jasa budak ayeuna isep bekerpan pokok kana jasa kolot nah jasana bebongok ka bogoh ubur ngariweuhkeun ke neng neng da urus karolot kieu kalah urang tempat imah budak lagi orang hiji tah dengekeun sia keneng panitah inung kuat diluli-luli panitah inung kuat hese di kubu nah di panitah ka bogoh kuat garcep cek inung teh nyai geraguga seseuhan tuh seseuhan makaning poe minggu kieu tuh mamepan libur ku inung mah coba cek ka bogoh nanti ketemuannya di makam jam 7 dari ini ka makam padahal ka bogoh naon jasana kabogoh naon jasana tah jasa gede ilung jasa bapak tuh kudu puguh dibenerkeun mah lain jasa kabogoh pira sakadar tatanya kolot matara pernah nanya dahar jeung acan nyadiakeun beasna mang nyangukeun mang masakeun nyai keur dahar geus siap dahareunana coba kabogoh kamu udah makan belum rujit aing mah dah kamu udah makan belum kiring beas udin lain loba tanya dahar jeung acan sabab dahar lain ku cinta ku sangu habarna cinta sangu eueuh begung awak dengekeun si teh neng naon kabogoh mangkung teu matak urang di pepatah genit-genitan pulang baina nu keur bobogohan wabuk genit-genitan aya lampu merah kok di jalan ada lampu merah kenapa gitu aku pengennya lampu hijau kenapa karena aku tidak mau berhenti mencintai kamu ya surah kunaon eta pengalaman genet-genetan mau motor butut beberek bekan mogok dorong kuduaan cur hujan nyebutna indiaan coba nunggu sekolot dibonceng motor ku butut pan enggak jeung haritakeun dijejak motor ganti cek ieu juga motor butut bohongnya teh bohong mata hakikat kanya anu sabenerna cinta sejati adalah hiji Allah ka makhluk 2 nabi ka umat 3 inung bapa ka anak salian ti eta wadul inung bapa ka anak nabi ka umat Allah lah jeung Allah ka anak cinta sejati teh Allah ka makhluk nabi ka umat inung bapa ka anak sagelo-gelona anak urang wani teu kolot mukakeun ka geloan anakna sabejar-bejarna anak urang wani teu kolot muar-muar ka bejaran anakna didinya cinta sejati teh inung bapa ka anak coba salaki jeung pamajikan nalika geus ragrag talak datang aya lalaki nu mileurheungkeun deui dihalangan ku salaki nu bareto tong hayang kamandan urang borok lagi 70 dihitung meureun nawa nabeteung dieu ping-ping ngabujur kok paur tapi kok Allah tara pernah mukakeun ka gorengan anak cinta sejati teh Allah ka makhluk nabi ka umat inung bapa ka anak matak budak saleh teh wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka inung bapa ku inget kana jasa matak minta doa sebenarnya ulah kanu jauh ka inung bapa goreng mau deket-deketan kemana-mana ka kolot tuh pacu teh doakeun rek ka mana cenah maneh ka Cangkuang tuluy ka mana ka Sumedang rek naon pangaosan cenah mobil teh moal teh heureun da cintu make jeung heureun sapoe 2 atuh lagi 2 kitu tadi teh tuluy abdi nanya bapak cinta hoyong dikitu naon ku abdi entong cenah da bakal penting balik itu mara tutup alfamart tutup ngan lamun keugeuh maneh hayang ngirim ka kolot sadiberena kudu hajat tadi teh cinta arek bapak cau komo we cenah cau Cangkuang teh moal teh galede tapi teh leutik bari mek-mek eta teh tong diasupkeun geus leuyeum cinta arek bapak wajib komo we cenah teh bapak maresep isuk di dahar lagi jam 10 beurang bari jeung cai teh mangga geus diomongkeun lamun eueuh pici capekeun wayahna maksakeun neangan arek cing teranginang komo we
Cina arek sate dek 2 dek 3 dek 4 nah saeutik 20 sabab budak nu soleh teh budak nu inget karena jasa inung bapak beberikeun urang malikeun jasa na moal bisa atau minimal na urang kakolot teh tong pernah nyieun kagorengan tong nganyerikeun hatena entong nyigeun perasaanana tanya ka hayangna naon karesepna tah tilu budak soleh teh wawuh ka Allah ku ibadahna wawuh ka nabi ku akhlakna wawuh ka inung bapak ku eling kana jasa-jasana disebut teh birrul walidain hade ka indung dosan oh maghrib terus hangge panasnya cangguang teh nya tapi sapanas cangguang moal aya nu leuwih panas ari bobogohan jeung urang akhirna dikawin batu panas pisan kira itu terkirim lawan dia tak ampok boleh hula urang ibu sing sarehat banyak suaranya alat milik untuk rezeki agar balai jauh cocobi serta moga-moga orang tadi tepungkan ke di alam akhirat kalayan tepungna teh pinuh rahmat pitulung mantena Allah da urang teh moal aya nu mampu nulungan urang iwati pangeran urang iwati nabi urang iwati agama urang iwati amal urang maka hayu mun urang ngaku pangeran urang adalah Allah nabi urang adalah Rasulullah Quran urang adalah kitab anu 30 juz agama orang adalah Islam yuk Islam dan Islam teh orang sini ajaran orang sini hargaan orang cicing dina pagawean sabab hakikat tadi akhirat tu bakal nulungan orang teh amal sorangan sakitu nu kepihatur boboh sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana para lut anu kasuhun ninggalih nu pamrih hampura anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaulang-ulang billahi fisabilillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.